Mamah hayu cenah orang ka emak Cimangli. Mamah engal atuh cenah lami. Ampun Neng Zahra mah ayeuna teh kedah ayeuna puguh mamah teh bade gegero heula. Mohon teman-teman mani keukeuh ti kamari teh hoyong katen emak. Teu repeh-repeh teh hayu heuy nyarios cenah Neng teh kangen ka emak Cimangli, kangen ka Bapak Omo. Mohon teman-teman tos lami oge panginten abi teh teu ka Cimangli teu ngendong. Kalaresan Neng Zahrana libur sakola janten urang ngendong we ka Cimangli. Da ampun mani atohna Neng Zahra bari jeung teu repeh teh hoyong engal-engal angkat. Kan kela sabar Neng, mamahna kapan kedah beberes heula maknya ngantunkeun bumi pabalata. Untungna teh kur gegero hungkul teman-teman, da kamari atos ngepel nama kantun disapukeun hungkul bumi nama. Seseuheun ge moal waka diseuseuh pamang enjing we sakantanan uih ti Cimangli kapan sok nyanak acu kotor. Di oge seueur keneh anu komen teteh cenah naha teu acan dicet bumina. Mohon teman-teman teu acan kahiji ngantosan heula garing tembokna, kadua ngantosan heula danana. Mohon teman-teman kadah kakempal heula nya mudah-mudahan masing aya milik rezekina tiasa diteraskeun bumina. Nya kangge ayeuna mah alhamdulillah we teman-teman tos tiasa di tempatan oge. Sareng aya deui anu naros teh cenah teteh tos disalametan acan bumina. Alhamdulillah atosnya teman-teman samemeh abi calik di bumi anu baru ge tos disalametan ti payun. Mun panginten ti payun teh teu dipidiokeun ku abi acara salametana. Tah di dieu beberesna atos ayeuna mah kantun meresan acu kana kantong. Mohon geuningan teman-temannya bade ngendong sawengi ge mani ringkid ieu teh. Sagala we kana simut-simut kedah dicandak Neng Zahra mah. Mohon paribasa teh cenah mamah wiwis Neng candak. Teh kitu mamah cenah parfum Neng mana candak. Ya janten kieu we teman-teman ringkid padahal mamung sawengi ngendongna. Di piwarang di jaket teh tadi da bani hararese hoyong ku ayah cenah. Mani sagala teh hoyong ku ayah we Neng mah. Di dieu oge teu hilatnya teman-teman lampuna diharurungkeun. Sakantanan oge we ieu teh hordengna urang tutupan. Soalna da ieu teh tos bade sonten geuningan.